Salam. Tepang deui sareng Abah oge si Ujang. Di dieu yuah urang ngalenyepan pananda alias pantun nasehat Sunda. Bade pandana naon mah? Abah rek pananda sing getol jang. Abah gaduh pantun sing getol yuk urang sasarengan lenyepan. Pananda kahiji dina botol aya budah dibalangkeun kana sumur. Sing getol kana ibadah meungpeung aya kene umur. Leres pah ulah kawon ku joget maneh sarumanget ari kana salat maneh hararese nyajang ngalakonan pancen ibadah mah mangsa keur hirup demi jaga di akhirat mangsa metik hasilna moal aya kesempatan deui keur ibadah. Laras mah pananda kadua mah siap jang dina botol aya jamu diuyupna ku sarangan masing getol nyiar elmu ngarah hirup kacaangan utamina mah elmu agama nya bah nyajang sing getol nyiar elmu agama sabab ku elmu hirup urang bisa caang nerawangan mana anu kudu dilakonan jeung mana anu kudu dijauhan. Pananda katiluna mah siap jang dina botol aya ciki di daharan ku cidadah kudu getol nyiar rizki sangkan sampurna ibadah kan tenan we bah dari rizki mah teu ragrag ti langit nyajang sing getol nyiar rizki sangkan hirup tumanina jeung bisa nyampurnakeun pancen ibadah. Leres bah tingali ujang getol pisan nyiar rizkina. Di mana nyiar rizkina jang? Dina slot. Judi slot alias judi online maksudna jang. Teu kenging kasep eta teh haram dilarang ku agama jeung nagara ge. Oh haram bah siapa lah ujang bade lirean nyelot digentos ku nyelat ngalalauk tah kitu jang alus pananda kaopat dina botol aya cikur make tutup henteu tembong sing getol kana tapakur sangkan hirup henteu sombong. Tapakur teh berpikir teh nya bah nyajang sing getol napakuran kakawasaan Allah malah mandar henteu sombong jeung teu ngarasa butuh pitulung mantenna. Sajangkung-jangkungna jalmi moal aya nu tiasa ngalengkahan gunung nya bah nyajang kecuali lamun tumpak kapal nya atuh bah ari tumpak kapal mah pami tumpak sendal moal tiasa anging sendalna sina tumpak kapal aya wae lai mah jang sakitu heula pananda danget ayeuna mugia aya mangpaatna. Abah sareng Ujang pamit hatur nuhun kabaraya nu tos like, komen, share sareng follow. Wassalam.